Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Ikhwat iman rahimakumullah, saparantosna kamari di ayat 264 Allah Subhanahu wa taala ngaumpamakeun jalma-jalma anu infakna dibarengan ku mainan sareng adzan sapertos jalma anu infakna dina kaayaan ria. Maka ku Allah Subhanahu wa taala diungkapkeun perumpamaan nu sawadina yang sebaliknya, yaitu perumpamaan orang-orang yang berinfak di jalan Allah karena mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Ini diantara keindahan gaya bahasa Al-Qur'an, yaitu sifatnya muqabalah. Muqabalah itu selalu berhadapan. Jadi anu ieu A anu ieu B ta A sareng B na teh berbalikan sawadina. Ini untuk apa? Untuk memperteguh penerimaan informasi dari dua sisi. Jadi lamun orang sadayana ningali satu sisi weh, lamun ningali beureum teh beureum teuing. Tapi lamun ningali orang sadayana tina sisi nu lain mah ke bakal katingali anu teu beureumna belah mana. Nah, ikhwati rahimakumullah, kalau di ayat kemarin perumpamaan orang yang infak dengan manan dan ada seperti orang yang ria itu seperti ketika ada batu yang sangat licin kemudian disimpan tanah can ditanami karek taneuhna hungkul terus we kasebrot ku hujan atuh lecir kabehanana eueuh anu nyesa kermah eta taneuh teh tidak bisa menumbuhkan akar ke bawah karena memang batu yang sangat licin. Terus nalika katebak ku angin nya teu aya nyesa da teu aya korodok acan anu bisa nahan eta taneuh atawa nahan cai lecir sadayana. Nah, sedangkan orang-orang yang berinfak dengan mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala ini diperumpamakannya itu seperti kamasali jannatin birobwatin, seperti kebun yang ada di atas dataran tinggi. Nah, tersebutkeun bedana tebing. Ai kebun nu di dataran tinggi mah eta pasti salah luhur nu kahiji karena dia akan lebih mudah mendapatkan benih-benih yang berterbangan terbawa angin ketika di atas. Beda jeung anu dihandap. Nu dihandap kadang nyangsangna di mana weh kitu nya. Kadang nepikeun ka kapiceun benih-benih anu benang sari anu berterbangan. Beda jeung di dataran anu tinggi. Nu kadua di dataran tinggi itu airnya itu akan langsung yang paling bersih dari air hujan turun ke sana, tidak ke bawah dulu. Sabab anu dataran rendah mah biasana lamun teu hujan langsung eta teh hujan nu tiblah ditu ngocor kana irigasi kana solokan anu geus caina teh kandunganna can tangtu sapertos anu langsung nalika cai hujan. Anu kadua dina dataran tinggi mah nalika cai hujan teh turun panehanana lamun teu kapake caina bisa disimpen, bisa dijantenkeun semacam sumber mata air. Iraha wae butuh tatangkalan sumber mata airna aya. Matak dina nalika hasilna teh yu'ti ukulaha dhifaini atawa disebut atat ukalaha dhifaini. Dia memberikan hasil dari makanan-makanan tumbuhannya itu 2 kali lipat, berbeda dengan yang di dataran rendah. Nah, ikhwati rahimakumullah, orang-orang yang berinfak di jalan Allah itu mempunyai 2 tujuan di dalam ayat ini. Yang pertama, ibtigha'a mardatillah, yaitu mereka mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Kalimat mardati kata Imam Al-Biqai itu artinya berkesinambungan. Jadi berkesinambungan terus-terusan, tidak temporer. Nah, ini kalau dilihat dari konteks ayat di ayat 261
ketika masalul ladina yunfikuna amwalahum fisabilillah kamasali habatin itu mah temporer, apalagi kalau melihat ketika terjadinya perang Tabuk butuh biaya besar sajabina. Nah sedangkan orang-orang yang seperti ini mah dia infaknya itu stabil, jadi rek nalika dibutuhkan atau tidak oleh umat oleh masyarakat dia mah tetap stabil komo lamun keur dibutuhkan. Tapi kalau yang di ayat yang lain ketika dibutuhkan bisa besar dan kemudian dia mengeluarkan, nah itu yang disebut dengan temporer. Nah nu ieu mah relatif stabil karena dia ibtigoa mardatillah. Nu kadua selain mencari keridhaan Allah dia juga mencari tasbitan min anfusihim, ketetapan jiwa dari diri-diri mereka. Sebab ku ayana ngaluarkeun harta teh dia sedang mencari ketetapan hati. Jadi moal kapangaruhan dipuji teu dipuji, dinuhunkeun teu dinuhunkeun, dibales atau napi henteu, perlakuan nu dibere hade atau napi henteu oge, ieu dia tasbit. Jadi dia itu tetap itu karena ibtigoa mardatillah. Makanya dia itu belajar berinfaknya itu terus dalam keadaan fisaroi wadoroi, dalam keadaan sulit atau dalam keadaan sedang lapang, yaitu dalam keadaan diketahui atau tidak, punya sedikit ataupun banyak, karena memang sudah tasbih. Jadi nu pokok nama infakna lain berapa besarnya, karena kalau nominal itu tergantung, bisa wae ayeuna loba, bisa wae engke leuwih loba atuh tos saeutik we contohna. Bisa wae leuwih loba. Maka ikhwati iman rahimakumullah, lamun sifatna atas boga mah, nah dalam kondisi apapun tasbit akan ada ketetapan, keteguhan hati. Nah ikhwati iman rahimakumullah, bahkan kata Allah Subhanahu wa taala, fa illam yusibha wabilun, kalau tidak diterpa oleh hujan besar sekalipun, aya girimis we di luhur, di dataran tinggi di pegunungan mah angger we tumbuhan teh jaradi. Anu lamun di dataran rendah mah mun ku hujan gerimis mah cantang tuh jadi da memang kurang cai tah ku gerimis mah lamun di luhur mah eta teh tetep bakal jadi. Ini mengumpamakan tong wakamah loba saeutik wae oge pangaruh bakal berbuah kebaikan bagi orang-orang yang ibtigoa mardatillah wa tasbitan min anfusihim. Jadi cek istilah nama mending infak 10.000 ayeuna aya atawa engke rek infak 1 juta lamun boga. Anu ayeuna aya lamun boga kudu aya 1 juta tah gitu. Jadi cek istilah nama mending eta gitu. Kusabab naon? Sabab kebaikannya itu akan langsung ditanam dan menghasilkan ketimbang kalau kita menunggu-nunggu ingin menjadi besar. Cukup. Wallahu bima ta'maluna basyir, dan Allah itu terhadap apa yang kamu kerjakan itu basyirun, maha melihat. Jadi besar dan kecilnya, ikhlas dan tidaknya, Allah itu maha melihat. Kalimat basyara itu lebih daripada kalimat yang lain karena dia itu memperlihatkan pada sesuatu yang kelihatannya itu benar-benar. Makanya ada basirotin. Ada basirotin itu disebut sebagai dari pandangan batin, bahasa orang melihat dengan pandangan yang batin. Insyaallah kelanjutkan aku qouli hada wa astaghfirullah wa atubu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.